Assalamualaikum Bapak Cepi, abdi Clara kelas 2A. Assalamualaikum Bapak Cepi, abdi Ega di kelas 2A. Padli engke deui mah nyebrang teh dina zebra cross atuh, entong di sabarang tempat. Nah, kumaha kitu zebra cross teh naon, Ani? Ari zebra cross teh tempat pementasan khusus kanggo nu bade mentas. Ari di beulah dieu meunang kitu, asal we meureun. Nya ari di dieu mah bahaya cilaka atuh, sabab pan lain tempatna. Anu mana zebra cross teh? Abdi hilap deui. Eta anu gurat-guras bodas. Tuh, di dinya mah aman. Oh, eta tempat pementasan. Punten we da teu apal. Lamun aya nanaon anu ngalanggar nya anu disalakeunana sanes urang. Siap, engke deui mah di dinya moal di dieu deui. Hatur nuhun nya. Sawangsulna hapunten abdi tos nyarek. Da kumaha atuh pikeun ngajaga kasalametan. Teu nanaon, pikeun kasalametan mah tos kedah silih elingan. Elingan.